Beak, gas beak, listrik not-notan. Aduh, kumaha ieu hirup euy kieu. Ih, nabung. Aduh, budak we beungeut nepi ka ripuh kitu. Kunaon atuh jelema. Ripuh. Kunaon maneh pan? Beungeut ka ruksak kitu eta, kok sedih kitu kunaon? Henteu mah euy, urang euy aya masalah euy. Biasa. Maneh teh bokor boga masalah. Keur teh henteu, hantem we emang. Ah haji sia teh. Emang emang dadaban sia. Hampura haji, aing kohodi, punten, punten haji. Aya naon curhatkan ya ke Ah Haji ya, nu bager, soleh, rajin menabung dan baik hati dunia akhirat. Sok aya naon curhatkeun, sok curhatkeun. Aya naon? Heueuh nya aduh haji euy. Ayeuna di imah listrik beak, beas beak. Bingung urang sakapeung mah. Kumaha tuh haji solusi? Yeuh pan, kabeh ge jelema mah pada-pada boga masalah. Eta mah tergantung urangna we narima kasabaran henteuna. Ah haji lain teu boga duit, ah haji lain mung nulungan nan mun ditulungan maneh ke kagenahan maneh teh. Ayeuna mah yeuh sagalana oge koncina aya dina sirah maneh. Sok eno pikiran ku maneh ikhtiar eta mah nya. Maneh cing meunang solusina heuh. Kitu teh ah haji mah. Sok cing meunang solusina heuh. Ayo. Koncina aya dina sirah. Oh, meureun kieu si haji teh. Kunci sirah parikeun. Kieu meureun.